Alhamdulillah ya Allah. Kamari bunga ditarima ku si Neng Ikem. Terus dia geus nipu si Abah. Sabaraha teh duit euy? Cepek. Ah, Abah nuhun. Bener enak mah. Bunga bima sumpah. Aduh barudak euy ngopi sorangan ah, Mang Jono. Apol euy. Ah, ku aing jual laku ieu mah. Ah, beneran muka euy. Ah, borong ku anjing warungna. Mang hayang kopi. Hiji eh. Kopi hideung. Aya kopi mah, rek mayar rek nganyuk. Aya duit mah tah. Gepokan. Menurut lah, tong loba omong kopi lah. Teu kuat ya ngopi. Siap lah, asal nganyuk sia nya. Aing nungan kopi lila kieu. Tah, kopina tah, kopi tah. Eh, mana mana mana? Tah, kalau tah deuleu tah pake buka kacamatana tah atuh. Ieu teh mana duitna bayar? Gila, oh. Bayar duitna, Bro. Kayak tuh kalem kopi lagi can beak. Ududna, ududna. Ya lah atuh. Mana tuh Mang udud teh aduh, kohal ya. Tah, duitna lah. Gila. Bayar dah. Naon? Dar. Naon? Apa ya? Haus euy atuh. Bosen aing mah kalapa wae. Ngeunah dar wae. Insaf teh tong madogan wae kalapa. Ayeuna mah mending urang ngopi ka Mang Jono. Sia ka baguangnya? Eueuh, nganyuk we nganyuk. Ah heulah. Mantap nganyuk we ayeuna. Heeh. Bener nikmat eh kopi teh. Pisaan ya. Coba rudak euy, boneka warung. Pasti, pasti ujung-ujungnya minta kopi. Tuhan gua aing. Nah. Euy, dar haus ya dar. Ah, geus ngopi ayeuna mah ngopi seger. Ngapain Ngaruh mah. eta kalapa. Waduh. Kopi nyentang mah atuh ah. Eh, Nempo naon sia? Si Dableng dar di warung dar. Heeh, si Dableng tapi. Nya, teu ajak-ajak si eta. Teu bener ya jelema ieu. Ajak-ajak ka CS kali ini teh. Bener ya. Kawan Naon cas cas cas. Bangun di headshot ah. Ajak kopi teh. Ngopi, ngopi. Soranganan. Bukan nikmatan. Saan atuh? Ayo bawa cokot teh. Bola tuh ah. Seruput nikmat ngaranna teh. Mak, nikmat teu, nikmat teu. Mantap. Aing loba duit tah. Ya. Ya, siapa mau loba duit? Dir sama ka babaturan teh. Ribut euy. Ih, jadi beuteung euy. Siapa datang aing ka dieu? Aduh, alasanna teh aya we dar nyali. Bi aing sadar ieu. Cengek. Eh, baiklah. Headshot ku aing. Gerem nya. Mau malila, ah paling semenit. Balik deui sia. Awas. Tah beakeun kopi. Oh. Geus dibayar dah geus. Heeh, kalem we. Alah, eta film menika romantis kitunya. Atah saharukan. Alah, kopi beak ron euy. Eh, si Dableng ka mana ieu teh? Lebok tah. Lebok tah. Tah, sia ciduh aing tamron badar. Wuh. Aing teh ya atuh kitu we aing kopi teu mayar. Nikmat aing duit aman. Euy nya teu datang-datang. Ah, Heuh, meuni ambles kieu. Ongkorek nyaduk si eta teh. Heuh, ting lah ting nyaduk nya. Heeh, bang sieun hinis eta. Si anjir. Ah. Mentak larut lang taina urang sieun hinis mah. Bulat nya eta. Tanyakeun ka tukang warung lah. Tanyakeun. Ya aing geus dibayar can tadi eta. Heuh, tanyakeun. Mang. Mang, kopi dibayar can yo. Si Dableng lin. Can dibayar kok si Dableng mah. Memang si Dableng ka mana? Si Neng Ikem ah. Kangen aing. Ih. Kela duit aing aya keneh we mun bieu. Tuh keneh duit aing cepet euy. Hah. Wah, can dibayar. Aduh, kumaha tuh ya? Kumaha? Sok kabur ayeuna mah. Heeh. Si Dableng teu bener ya, pokokna mah pangi si Dableng. Meungpeung balangah. Heeh. Tukang warungna. Ayo, kabur. Pokokna mah si Dableng ke pangi. Wah. Pecatkeun wae. Saksi. Hei, bayar lah kehed. Sia teh. Biasaan sia. Takol ku ieu ku aing kehed. Bye bye, Mang. Oh, Mang, hampura ya, Mang, disukan we. Aduh, ieu budak nabah aben meuni geulis kieu nya. Eueuh anu nandingi pokona mah disala gomong mah. Heueuh, laku pokona mah ieu mah kaduda ge laku, laku pisan. Aduh, eta artis India. Aduh, poho deui. Tadi teh domba teh dikencarkeun, can diampikeun deui ka kanang. Neng. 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 Kesebeleun boga abah teh, batur keur selfie oge nya, ngaganggu wae teh ngeunaan. Tadi sakedeung. Heuh. Eh naon ieu teh bah, naon? Lain, abah teh arek ngariksakeun doma di handap. Nya terus rek naon bebeja ka Neng ngariksakeun doma. Heuh, di dieu Neng beberes di imah. Abah rek ka handap. Neng keur selfie abah. Dah, nanaonan. Ayo tulangnya abahnya. Heuh, atuh ah. Waduh, Ikem. Ini bodas. Kam, kam. Eh, ada Bleng, keur naon di dinya? Adalah kedap. Buru. Ih, bade naon ieu teh? Eh naon ieu teh? Gitu-gitu teuing. Oh, eh naon ieu teh ka dieu, eh naon? Abah eta. Tuh aya si abah mah keur maraban doma. Kan, kan. Aya acis ieu. Kamana ieu teh? Ayo urang ke di jajanan ku ayo. Ka mana? Di sebelah. Di mana? Tewis. Neng mah keur sasapu. Ayo ayo ih. Atuh Neng mereskeun lah sasapu nanya. Ku dia antosan di pos. Nya, nya. Sing cantik, cantik, cantik. Nya. Lu bunga euy. Cocok yang si Ikem ya mah. Neng, ieu bunga saya. Berapa? Jangan anya, jangan anya. Nuhun nya. Tong beja-beja di paok. Banyak. Es krimnya, es krimnya, es krimnya. Duh, mah pasti si Neng Ikem teh kelepek-kelepek ieu mah euy. Hor, ngarampi we. Eh, mana diampikeun ku saha? Lah ku saha diampikeun ieu doma? Ujug-ujug ngampih we. Ku anak buah meureunnan diampikeun. Neng teh rek nyamperkeun si Ada Bleng teh ka pos ah. Aduh. Dambaan hatiku datang juga. Wah. Bukan we atuh euy. Romantis. Eh, ada Bleng. Terus ngantosan lami. Lami atuh ti tadi kaburu hujan ih. Neng Oh, mah. maaf atuh pan Neng teh sasapu pan bumina itu luas teuing jadi weh Neng neng sapuna lami. aya ieu. Naon? Aya sesuatu. Naon? Tara, tara. Kembang. Ti mana ieu kajeng menang maok. Nang beli atuh tadi seueur bieu kemarin. Bener. Lain Tarima menang eta maok. pokona mah ti AA. Nya. Nuhun. Enak mah meser seblak yuk. Meser seblak teh. Mah seblak nuhun ya. Ka Di nya teh euis. Yuk. Hayu atuh. Neng mah. Neng, Neng. Kunaon Neng teh ih. Canda. Kemang teh bagusnya. Nuhun nya. Ih, hayu tuh Neng selapar teu kuat nang seblak Siap, ya. Ih, hayu. Punten. Teh, ya seblak teh, Neng geus lapar ye. Ulah kitu-kitu teuing ngerakeun. Hampura tuh dah emang Neng mah kieu. Tong maksudna ieu mah nyemil kitu, ih Oh. lapar ih. Ngemil teh. Mangga, teu aya seblak mah engkolna pan nuju awis jadi henteu meser. Ah, si eteh mah reken moal atuh jualan teh, tutup-tutup sakalian warungna atuh. Kitu-kitu ting Neng ih karunya. Teh punten nya, ih si Neng mah emang kitu udah adat. Belah punten nya. Nya sami-sami, punten nya. Atuh Neng. Ah, kesel Neng mah tuh jadi nyeblakna. Mungkin lah kembali lah. Bangkrut warung teh eta mah. Sabar ya sabar. Teuing, oh. Ya, ayo ngobrol di itu. Hujan. Teuing. Geus ah, syukur hade oge atuh isi ampikeun mah. Duh, tah budak na kunaon cenah. Mana kan jeung budak bangor. Huh. Neng nama orang Masar Ciwang lah. Bung, ah. Enaknya ti Bung, bung. Jangkar kehed bawanian. Abah. Heeh, teuing Neng ge teu nyaho. Kadia kadia kadia. Sawah. Naon sia? Berapa? Bawanianan. Jangkar itu. Buru. Ih, geus atuh Abang, geus. Dar, si Dableng teh ka mana dia? Ah, deui. Mah ieu. Ih, nyeri atuh Bah. Ih, nyeri. Ih, nyeri. Kumaha ti saya teh? Ti si Dableng. Kadiekeun, kadiekeun, alungkeun. Alungkeun buru. Ayo buru buru. Si Abah mah. Abah, iya. Wes, itu. Saha eta? Beneran peju teh. Peju ieu kebeneran ieu. Duh, sia. Ampura lur lur. Naon tadi? Di udag babe Hah? nih. Udag babe nih. Teu paduli aing ah. Aing tadi ditinggalkeun di luhur naon? Kopi can dibayar deui. Tenang, tenang duit. Koba. Tenang, tenang aing eta di Uber aing kulingis aing di kadek. Koba duit mah. Ah, caduk ah. Najis aing mah. Sia kunaon? Babe nih. Nya, tuh babe, eh sia ka mana heula? Itu. Cih. Cih. Eh sia. Woi. Tolol sia eta mah ah. Eh, kira-kira. Naon? Urang udang si Dableng. Heeh. Heuh, tadi duit urang cokot lah. Heuh, pake bayar kopinya. Heuh. Ayo tuh. Leng. Leng, leng. Eh, kela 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 kela. Sia. On, sia kemana? Mana duit Mana duit tadi mana? Duit naon? Nu tadi keur mayar kopi. Alam ya, aing duit mah loba, loba, loba. Mana? Tuh, ayo. Loba teh. Heuh, aing Miko ti Abah 100.000. 100.000 ti mana? 100.000. Buka kacamata, goceng oge. Si ngerakeun. Ih, ngerakeun. Lain lain ieu lain ekeneh. Keur mayar kopi. Ah. Eta lain. Awas. Aya teh. Sia mah nu balaga pisan ieu bawa goceng ieu. Awas, ah urang balik aing ah. Eh, eta duit urang sia naon har? Paduli. Ah, bejakeun sia. Teu masalah duit kitu mah. Keneh. Oh. Iya. Ai sia kunaon anjing ceri. Si anjing ke guru boga nih nah anjing. Hei, bayar heula bebal sia. Neng sabarnya ikhlaskeun. Eh ikhlaskeun. Emang nemu modar.